Kabayan diuk dinu golodog, nyarande kana tihang bari nundutan. Tuluy ngagoledag, diharudum ku sarung. Aya imah sisilam cia pisan kesimpa. Atau perih balik hayu betul pisan teu agreng. Nubogana mensabean geus kasohor dek aheng. Mangkabayan halancang teu daya balik kaleket. Unggal poe lentang-lentang jeung mundutan ngagolek. Nagolodog sareti banyan dintiha nyeng-nyeng. Dua budak Ujang jeung Otong kaluar bari ngarombong tarik. Parebut momobilan, kabayang nguliksi kagarawahkeun. Kurang ajar maraneh kabeh bet ngagandengan. Kami keur mujas medi. Sare barita panyiar ilhamna impian. Nurus tunjung bebenjit, rasakeun siah kami hayang nampiling. Neda ampun hapunten mamang kabayan, kuring teu tata titi. Mugi mangkabayan ngahampunten luntur gali benduk ku kuring katampi. Rumaos lepat moal rek deui-deui. Ujang jeung Otong acong-acongan nyembah bari sideku sarieun. Ku kami maraneh dibere ampun ulah rek pindoan deui. Talajak matak bari bin, batan ulin mending ngapalkeun di imah. Yaktos pisan sim kuring teh tambulaku, hoyong mah sakola nyiar elmu ukur ngimpi. Kuring miskin waragatna awis pisan. Euleuh kutan maraneh teh kitu, mun hayang sakola isukan ka dieu deui. Ulah poho bari mawa kadaharan. Leres mangkabayan. Suwer mangkabayan. Heuh. Hare sekolah. Ujang jeung Otong datang ka saung kabayan, bari nangkep babawaan, kabayan hudang bari heulai jeung gigisik. Tuluy diuk nagolodog, nundutan deui. Mangkabayan sampurasun, kuring Ujang dongkap deui. Kuring ge Otong nepangan, nohongan janji kamari. Kuring teh hayang sakola, nyiar elmu jeung pangarti. Keheula kami ilulungu, dagoan sakedeung deui. Eta naon nu dibawa? Nu kuring mah jambu, ti kuring mah bubuhan apel. Tah ayeuna mah urang dialajar ngitung, kami nya guruna. Sakola mah kudu duit, nu penting mah bisa ngitung bisa maca. Jambu 2 ditambah apel 3 jadi baraha? 5. Anu 5 ditandan, 3 na saku pek hitung. Jadi 2. Euleuh geuning maraneh calakan syukur, tapis jeung motekar. Tarapti ngorehan rizki. Ujang jeung Otong, mangga, ieu sesana haturan mamam.
Ya nama jung baralik poe isukan urang hanca arapalkeun kade poho ngitung teh ngolah pikiran milang tata aturan lain keur ngalakan batur lain keur nipu nulian. Piulang mamang ditamping ngahaturkeun nuhun pisan. Jisim kuring bunga hate kenging luang bisa milang ka aksara-aksara. Omat tong pake adigung amalkeun kabalarea. Ujang jeung Otong pamitan.